Yo, kau sama orang Sunda, Geus kudu namanya gaya, nu cawokan tapi gaya. ieu kaosna paling beda, Anu make kaos Sunda, lu pastina leuwih gaya. Sunda ekstrim paling gaya. Sunda ekstrim teu poho ka budaya, Di hayang modal, nepikeun hayang randa, rumang prang dan kacida, nu make nada gaya. Di hayang modal, nepikeun hayang randa, rumang prang dan kacida, nu make nada gaya. kaos Sunda anu keren kacida, anu makena teh bakal leuwih gaya. Ti hayang modal nepikeun hayang randa, ieu kaos Sunda nu teu poho ka budaya. Hayu-hayu kabeh geura meuli kaosna, dijamin halal moal matak sangsara. Mun make baju ieu kaset bakal maksimal, mun teu percaya sok tanyakeun ka Kang Asmo. Nya cek aing ge ieu kaos HD anu makena bakal leuwih pede, pasti dilirik ku kabeh awewe tong boro randa parawan gedek mere. Sok ayeuna mah mane geura meuli, dijamin ku aing moal matak rugi. Make bahasa Sunda ulah nepi gengsi, Sunda ekstrim pasti jadi nomor hiji. Yo, kau sama orang Sunda, Geus kudu namanya gaya, nu cawokan tapi gaya. ieu kaosna paling beda, Anu make kaos Sunda, lu pastina leuwih gaya. Sunda ekstrim paling gaya. Sunda ekstrim teu poho ka budaya, Di hayang modal, nepikeun hayang randa, rumang prang dan kacida, nu make nada gaya. Di hayang modal, nepikeun hayang randa, rumang prang dan kacida, nu make nada gaya. kaos Sunda anu keren kacida, anu makena teh bakal leuwih gaya. Ti hayang modal nepikeun hayang randa, ieu kaos Sunda nu teu poho ka budaya. Hayu-hayu kabeh geura meuli kaosna, dijamin halal moal matak sangsara.